Action. Ah, aya euy. Mak, Aya naon, Bah? Isukan ka sawah mana? Isukan mah mama moal ka sawah. Atuh geuning itu pamajikan cenah itu tuh di Cibulu buateun. Ulah isukan, aya halangan mama. Ka mana isuk? Ek rapat paripurna. Anjing. Naon, Mang? Rapat paripurna. Apaan heueuh, Nyai? Aing nyalai nyi di kawas di DPR aya rapat paripurna Ih, sagala. lain DPR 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 gitu. Kumaha? Mah teh kapan ek tereliminasi Alah, Tina naon? Tina bansos mah teh, tapi mama kan bae da geus sadar, geus lila hampir 5 tahun di zaman maneh keleutik. Halus atuh mama aya kasadaran padahal mama mah aya mah berhak, mah cek abah mah berhak gitu. Ih, kembae abah moal maksa mama ridho ikhlas mama kahayangna mere ulah hayang dibere wae ku pamarentah teh. Bener, Mak. Gitu. Bener. Jadi ieu teh aya pengoperan meureun Nah, kitu nya eliminasi. dioperkeun. Heeh. Dioperkeun mama sadar keun bae. Halus, Mak. Nah, udah kudu sadar jadi jalma mah lamun heuras jalma engke nyarekan anu di luhurna ka mah. Heeh, bener. Gitu, mama Bener, bener. Sadar mama. Jadi dieliminasi ge ridho we gitu. Ridho, kembali da mama geus nyobian tah ti zaman si Nyai keleutik. Oh, ayeuna geus parawannya. Oh, lain parawan geus boga salaki. Heeh, Boga bae parawan. Jadi Hah? Kalau dibuat moal bisa isuk. Moal, engke wae lah pageto lah. Oh, erek rapat paripurna Ya heula. heueuh eta mah penting, da mah teh warga Indonesia Raya. Bener, Mak, cocok. Tah. Aduh, Ya heueuh. kudu kitu. Ujang, Salut. Ujang dulu. Emak nyebut Ujang ka abah. Bae atuh ah, wajar wae tuh da Oh, abah mah awet ngora atuh. Awet kolot meureunna. Eh, awet ngora keun bae. Wah, abah bejakeun we ka istri abah moal bisa Pageto. Pageto bisana. Tah, si Nyai oge kahade si Nyai mah titah moe ku emak. Moal bisa mantuan deui. Moal, mama Arek bensi abah. Manona? Rapatna? Digawe. Hah? Arek digawe meureun nya. Rek digawe alhamdulillah menang job si abah. Alhamdulillah. Tah, Tah. aya aya hikmahna mah. Nya heueuh. Resot bansos pindah ke eliminasi. Si abah menang job gawe. Nya heueuh, mah di mana wae rezeki mah, nu Nah, penting mah bener. halal. Bener. Nu penting mah si abah bobolokot cesang, mah bobolokot cesang. Raos dituangna teh mah. Aduh, Mantap. Alhamdulillah, mudah-mudahan masing panjang umur jeung si Amin. abahnya. Heuh, jadi atau kitu emang nya Heuh, bejakeun ka pamajikan ulah terus isuk. Heeh, kitu ge Pageto we nya. pageto, heeh. Heuh, atuh sing sarehat nya. Heeh, amin. Oh, sok. Ih, Ya. udah balik lah balik lagi. Heeh, ah. Cangkel mah.